أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا sanyanya jari jama kupur wasaddu an sabilillahi yang maranana ngahalang-halang dina jalan Allah qad dallu yakin maranana gesasar dolalam ba'ida kalayan kasasaran nu kacida jauhna innalladzina kafaru sesuna ri jama-jama kufur wadolamu yang marana nadolim lam yakunillahu Allah mu'al yaghfiru lahu ngahampura maranehanana wala liyahdiyahum yang mu'al nuduhkan ke maranehanana tariqan karena jalan maranehanana illa tariqo jahannama kajaba jalan neraka jahannam kholidina maranehana langgeng biha dina eta neraka jahannam abadan salawasna wakana dalika jin arikayan hal eta alallahi ikan Allah yasiro kacida gampangna ya ayuhan nasu jama-jama qad ja'akumur rasul geus datang rasul ka maraneh kabeh bil haqqi kalayan mawa kalayan Mir Rabbikum di pangeran maraneh kabe fa'aminu maka kudu ariman maraneh kabe khairul lakum eta teh leuwih hade pikeun maraneh kabe wa in takfuru innalillahi saya sunah kagungan Allah fis samawati perkara anu aya di langit wal ardi yang di bumi Wakan Allahu sareng aya Allah Aliman nu maha uningan Hakiman nu maha wijaksana Kalawargi sadayana urang lajengkeun deui innalladzina kafaru wasaddu an sabilillah qad dallu dalalan ba'ida ay kafaru fi anfusihim falam yattabi'ul haqqo wasa'au fi saddin nas an ittiba'i wal iqtida'i bihi qad kharaju anil haqqi
wadallu anhu wa ba'du minhu ba'dan adiman syasi'an. Suma ahbarahu ta'ala suma ahbarahu ta'ala an hikmati fil kafirina bi ayati wa kitabi wa rasulihi. Innal ladzina kafaru sesuna di jama-jama kufur wa saddu an sabilillah jeung ngahalang-halang na jalan Allah. Qad dalla dalalan ba'ida maka manana geus sasar kalawan sasar anu kacida pisan jauhna. Ai kafaru fi anfusihim kufur kana dirina falam yattabiul haqqo maranan teu nuturkeun hak. Jadi jama anu kufur dirina jeung teu nuturkeun kana hak maka kasebat kana kufur anu dolalan baida. Di samping eta wasa'u fi saddin nas manehanna tihot-hat berusaha supaya ngamengkolkeun jama-jama an ittibaihi kana supaya tumutna ka Allah. Di jama-jama anu ngahalang-halang jelema tina tumut ka Allah tina mengikuti jejak langkah Rasulna maka qad kharaju anil haqqi marana teh geus kaluar tina hak wadallu anhu sarta marana geus sasar. Jadi jama anu ngahalang-halang tina jalan Allah jeung tumut ka Rasulna ka Allah jeung ka Rasulna maka eta jama teh geus kaluar tina hak geus kaluar tina kebenaran sarta marana geus sasar kalawan sasar anu kacida pisan jauhna. Nya upami numutkeun ieu penafsiran mah ieu anu sebut jama kufur teh sawai jalma anu berusaha di alam dunya pikeun menghalangi manusia tina ittiba ilhaqi tina nuturkeun kana hak tina tumut ka Allah jeung ka Rasulna maka eta sebut jama kufur. Jadi sebut kufur teh seueur maknana aya kufur i'tiqadi patalisin keyakinan ya keyakinan ka Allah manana batur mah yakin manana teu kufur. Ya kufur amali perbuatan nyata jama-jama anu midwa ya. Beramal teh eta kufur. Aya oge disebut kufur jama-jama anu ngahalang-halang jelema tina jalan ya tina jalan hak teh kufur. Teh saur Ibnu Katsir gitu ya penafsiranna teh. Atong hayang nyoba-nyoba ngahalang-halang manusia tina jalan anu bener maka dinilainya teh kufur. Ngahalang-halang manusia tina jalan anu bener eta teh kalebet kana kufur bahkan dinilai wadalla dalalam baida kasasaran nu kacida pisan jauhna. Nya ari ayeuna ngahalang-halang manusia tina jalan anu hak teh tiasa secara langsung tiasa oge tidak langsung. Ari secara langsung ngahalang-halang manusia ari secara tidak langsung mah henteu ngahalang-halangan manana memfasilitasi menyiapkan perkara-perkara anu matak manusia teh ya sasar anu matak manusia itu berpaling tina hak eta secara tidak langsung. Yen pagawean-pagawean atau anu-anu aya anuna manusia teh ngajauhkeun tina ittiba'il haqqi eta secara tidak langsung. Secara tidak langsung maka ku Allah dinilai teh eta teh kufur jeung kaasup jalma anu ngahalang-halang tina jalan Allah. Wala liyahduhum nusalajengna innal ladina kafaru wa dzalamu lam yakunillahu liyaghfir lahum konsekuensina jama-jama anu kufur jeung marana dolim
lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah mah mungkin ngahampura maranehanna. Jadi anu mah dihampura ku Allah teh jalma musyrik, ya, terus kantenan. Innallaha yaghfiru ma yasha'u wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha'. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah mah ngampura jalma anu musyrik. Yang bakal ngampura salah di dosa eta, eta nu kahiji. Nu kadua, Allah mah ngampura lam yakunillahu. Ya, innalladzina kafaru wa dzalamu jama'a anu kufur tuluy mana tonggoy dina kakufuranana. Tuluy mana asal meuna dolim, maka manehana moal dihampura ku Allah. Ya. Da antara musyrik jeung kufur mah sararua keneh itu. Adi lanceuk. Urang jama'a anu kufur tuluy nalika kufur teh tetep dina kakufuranana. Dolim. Apal eta teh salah tapi manehna keukeuh dina kasalahanana. Maka ku Allah mah dihampura jalma nu kitu mah. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Hiji mah dihampura. Nu kadua wala liyahdiyahum jeung Allah mah nuduhkeun ka marana tariqon kana jalan anu lempeng illa tariqo jahannam. Kajaba kana jalan neraka jahannam. Jadi Allah bakal maparin hidayah tadi jelasnya. Jelas Allah bakal nuduhkeun ngana jalan anu lempeng maparin hidayah teh ka jalma anu manehna di alam dunyana boga usaha pikeun bener-bener dina jalan anu hak. Pikeun bener-bener dina jalan anu hak, maka Allah bakal nuduhkeun ngana jalan anu lempeng. Anapun ada jama-jama anu tonggo dina kadoliman mah terus pugu salah yaitu tapi kekeh we dipigawe ku Allah maka udah mual dihampura nu kadua ku Allah mual dituduhkeun kana jalan anu lempeng. Yen hidayah bakal turutnya tergantung manusana artinya gitu. Tergantung manusana sampai di mana eta manusia teh mencari milarian hidayah. Dikin kamara eta manusia teh aya hayang dina hidayah Allah. Lamun manehanna acuh ta acuh mung neangan hidayah Allah, hidayah anu hak. Allah ge moal nuduhkeun kajaba dituduhkeun teh kana jalan anu neraka jahannam. Saluyu jeung hiji ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah mah rek ngarubah hiji jalma satungtung eta jalma teh ngarubah kana dirina. Artinya Allah mah rek ngarubah kana hidayah manusia, petunjuk manusia satungtung eta manusia teh can berusaha kana ngarubah kana berusaha pikeun menang hidayah. Satungtung acuh ta acuh mah bakal dituduhkeun teh kana jalan pinarakaeun we. Aya nuduhkeun urang ge ulah hare-hare kana kebenaran teh. Ulah cicing lah keun bae geus aya ieu, ulah kitu. Geus aya ieu batur anu ngajak pendakwah aya. Maka dakwah teh kewajiban urang sareya rangkeun hak. Nah, para sadayana illa tariqo jahannam khalidina fiha abada. Kajaba jalan neraka jahannam anu mana langgeng piha didinya abadan salawasna. Wa kana dalika Allah yasira jeung pikeun Allah mah gampang. Teu aya perkara anu sulit pikeun Allah mah. Keun nuduhkeun jalma kana bener gampang keur Allah mah. Keur nuduhkeun jalma kana jalan pinarakan oge gampang keur Allah. Ngandirnya tergantung manusia. Rek muturkeun ka mana sok anu diturkeun teh. Nah arek kana jalan neraka jahanam atau arek ana jalan hidayah anu bener. Ya, sok arek kana mana. Keur Allah mah sangat mudah sekali. Nah,
Maka diterangkan lawan benar-benar hayang nuturkeun kana jalan anu bener pi surga ya ayuhan nasu qad ja'akum ar-rusul ya manusia geus tepi geus datang ka kabeh rasul bil haqqi kalawan hak artinya lamun saya kemarin naik kabeh hayang jalan anu lempeng tuturkeun tu rasul rasul geus tepi ka marane kabeh geus datang ka marane geus nganepikeun risalahna kalawan hak. Nah, ja'akum rasul bil haqqi mir rabbikum. Fa aminu, maka pek barane kabeh amin ariman khairul lakum eta teh leuwih hade pikeun barane kabeh. Jadi lamun jalma aina jauh ti rasul ngajauhan rasulna tong diharapkeun eta jama teh bakal aya dina jalan kebenaran. Justru salawasna salamina bakal aya dina jalan kasasaran. Ya, jadi rasul Muhammad Nabi Muhammad ku Al-Qur'ana ku hadis-hadis anu sahih teh pituduh pikeun manusia kana jalan anu lempeng. Kana jalan pisurgaeun. Ayeuna manusana kegepeuteuk ka mung nuturkeun eta nya sok wae karikjing kitu. Kan bener konsekuensina anjeun mal aya dina jalan anu bener. Tapi aya dina jalan pinarakaeun eta neraka jahanam. Ja'akum ar-rasulu bil haqqi mir rabbikum fa aminu bisok iman. Ariman sing percaya. Lamun sing baraneh kabeh ariman percaya nuturkeun kana ittiba'ur rasul nuturkeun kana jejak langkah rasul khairul lakum eta teh leuwih hade pikeun maraneh kabeh. Tapi lamun sing wa intak puru lamun sing baraneh kabeh kufur fa innalillahi sing inget kabeh ana lagi kagungan Allah. Numatak maraneh kabeh kufur teh da diantara ku sabab aya pangaboga di alam dunia teh. Nah eta mah berupa harta, berupa ilmu, berupa kedudukan. Sing inget kabeh ge kagungan Allah. Maka Allah mah pewaris tunggal. Da sadayana anu dimiliki manusia bakal kembali ka Allah. Teu aya manusia anu bunghar umpamana nalika maot hartana. Balik ti ka dirina. Teu aya sadaya bakal mulang ka Allah. Diwariskeun ka anakna. Anakna maot teh diwariskeun ka anakna. Maot teh diwariskeun deui ka ahli waris, diwariskeun deui ka ahli waris. Nah, akhirna beak. Antak lillahi kagungan Allah, pewaris tunggal. Pewaris tunggal mah Allah atina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abdi sakalana termasuk diri urang oke bakal mulang ka Allah. Diri urang jabatan anu dimiliki, harta rupi boga sadaya oke lillah kaungan Allah, pewaris tunggal mah Allah. Ilmu dimiliki bakal kembali ka Allah. Fa inna lillahi ma fis samawat ma ya yama. Ma itu lil umum nuduhkeun ka sagala we naon nu aya di alam dunya lillahi. Man Allah ma fis samawati wal ardi jeung di bumi. Ngaya wau wauna disebutan limut lakil jam'i. Teu aya hiji oge anu kaliwat nu kalangkung sadayana oge kagungan Allah. Di dunya mah ngukur titipan hungkul. Ya nu jelas bae jadi capek pikeun diri urang teh. Kadang-kadang yang ngalalaikeun diri urang tina ittiba'i rasul, ngalalaikeun tina mengikuti rasul. Ya, mentak ulah duikeun ka ngalalaikeun da surat An-Nur mah aya geuning, rijadun la tulhihim fihi tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Ayat eta teh nerangkeun ngeunaan masalah imah-imah anu mulia. Naon ari imah-imah anu mulia teh teu kumaha? Ayat satu acana. Fi buyutin adinallahu ang turfa wa yudzkaru fi hasmuhu. Ya. Di imah-imah naon sae imah teh hayang mulia, hayang jadi barokah, maka jadikeun imah teh di jero imah teh ya zikir ka Allah,
antudkara fiha, ya, dikir ke Allah, disebatkan asma-asma Allah. Sebab loba imah dijadikan kuburan. Nah, nukumaha nyaeta sepi tina dikir ke Allah. Pun orang hayang gaduhan, hayang jadi imah teh barokah, panggesina barokah, maka di imah teh kedah disebatkan asma-asma Allah. Yusabihu fiya bil guduwi wal asol, bertasbih di jero imah teh isuk-isuk jeung pas sore. Mangga. Ini dikir teh sares di masjid wae, tapi di bumi oge biasa dijadikan dikir, bahkan eta anu disebut angturfa'a, jadi mulia, diangkat derajatna. Urang istilahna hayang barokah. Ya, pamih hayang barokah. Sok jadikan eta imah teh pikeun dikir ka Allah. Sanes ngan ukur tempat ngumpul, tempat ngariung, tempat sare, tapi di imah oge bisa dijadikan dikir ka Allah. Nu kumaha ayat nu salajengna, rijalun latul hihim fihi tijaratun wala bai'un ang dikrillah, nyaeta sabaraha lalaki rijalatul hihim anu teu terlalaikeun kunaon ku jual beli jeung ku perdagangan. Ang dzikrillah, dikrina dzikir ka Allah, wa iqamis salat jeung ngadegkeun salat, wa ita iz zakat jeung daek ngaluarkeun zakat. Sabab anu matak ngalaikeun manusia teh eta tadi tijarah wa bai'un, ya, jual beli jeung perdagangan. Kadang-kadang loba manusia ninggalkeun kewajiban ku sabab nyang hareupan anu meuli, ya kagok ke kagok yeuh. Pamekeur marema mah yeuh, langke we duhur mah. Ya. Itu. Ya. Tah. Lamun jelema geus bisa ngahilangkeun heta perdagangan jeung jual beli teu matak ngahalangan dina teu dikir ka Allah, bisa jadi eta imah anu cingan ku dirina teh bakal mulia. Wa iqami sholat, jadikan sholat. Pan di imah oge aya jalma anu di imah na abdol sholatna sadas di masjid wae. Kami pamegas sholat-sholat sunnah. Abdul sholatil mar'i fi baitihi ilal maktubah, pang abdol na hijjal. Sholat hijjalma di imah, sholat sunnah. Illa kajabah sholat wajib. Ya. Itu. Nuka dua, wa ita zakat, daek ngaluarkeun zakat, itu bakal mulia. Dabi nurut numutkeun pandangan Allah, lamun numutkeun pandangan manusia mah kana disebut mulia teh lamun hartana loba, lamun jabatanna luhur, lamun ilmuna luhur, kana mulia. Lamun miskin mah kadang-kadang acuh tak acuh, mata kaya istilah aya jalma paeh, aya jalma maot. Ari si eta paeh atawa maot? Lamun paeh mah oh paeh si eta. Ari itu mah naon maot itu mah oh, beda deui. Lamun anu paeh mah nu nganterkeun ka makamna ge paling sae tujuhan. Tapi lamun maot mah wah. Oh, pada harayang nganter jana-jana ke kuburan. Sebab ukuran manusia disebut mulia teh lain dina ketaatan dina kalau jengka rasulat, tapi dinilai teh ku sabab harta jabatan jeng ilmu dimiliki ku jasa karawe. Nah, itu tibalik matak disebut mulia lawan mulia anu mungkin Allah mata iya nyata hiji jalma anu henteu terlalaikeun dirina ku perdagangan jeng jual beli ang dikrillahi tina dikir ka Allah wa iqamis sholat ngadegkeun sholat wa ita zakat serta ngaluarkeun zakat. Nah. Nah, ya bari sadayana. Jadi upami orang tos tiasa kitu di bumi tetah ulah seperti kuburan, la taj'alu buyutakum maqabira, marane kabeh ulah ngajadikeun imah-imah teh seperti kuburan sepi. Ya. Sepi tina dzikir ka Allah. Sepi parisadaya, tara dibacakeun Quran,
zayyinu aswatakum bil Qur'an. Hiasilah suara-suara marane kabete ku ngaos al Qur'an. Hiasilah imah-imah marane kabe ku dibacakeun al Qur'an. Sabab Qur'an itu tina surat-surat anu aya di al Qur'an itu ngaduhan padilah lain yasin hungkul. Ya. Lain yasin hungkul. Jamaah anu sering maca surat Al-Baqarah di imahna bakal jauh tina godaan setan. Setan bakal lalumpatan. Ya gitu deui surat Ali Imran, surat An-Nisa, surat Al-Maidah, surat Yasin. Di urang mah dibacakeun teh surat Yasin ya hungkul tiap malam Jumaah. Tapi kan ka apal cangkem lamun titah maca mah teu bisa. Tapi lamun sing maca surat Yasin mah apa? Itu apal cangkem Yasin hungkul tong Yasin hungkul atuh sok kaji jeung ari Yasin teh keur saha peringatan keur saha kadang-kadang kan maca surat Yasin teh keur nu maot dumasar hadis ikra'u ala mautakum Yasin bacakeun ka mayit-mayit bareng kami surat Yasin surat Yasin ya ari Qur'an mah peringatan keur nu hirup lain keur nu maot. Tapi Ustaz Aceh mah kitu nafsirkeun teh. Cok baca satina surat Yasin. Surat Yasin ku anjeun nya. Jeung Qur'an mah diturunkeun keur nu hirup lain keur nu maot. Aya hadis pek bacakeun surat Yasin ka nu maot sabab lamun bacakeun surat Yasin ka nu maot teh bakal ngalir pahala keur nu maot teh. Patojaiah eta teh jeung Qur'an. Ya. Wala taziru waziratu wizra uhra. Patojaiah bertentangan jeung Al-Qur'an. Lamun aya hadis bertentangan jeung Al-Qur'an maka hadisnya jatuh. Doib kalebetan. Sebab ari Al-Qur'an mah tos kantenan kebenaranna. Hadis itu ya masih dipertanyakan. Lamun eta hadis itu bertentangan jeung Al-Qur'an. Turang maka panti balik. Nu maotna ajengan di kuburanana di payungan di terpala tiap aya jama maca Yasin di kuburan aya di imahna sepi tara lamun anu macana gelarna beda beda deui amplopna lamun anu macana teh anu maca Qur'an Yasin teh ek seorang ulama seorang tokoh wah kandal tah. Lamun boga gelar SCG S2 S3 benten jeung jama teu boga gelar. Jadi dinilaina teh eta. Nepikeun ka salat oge. Ya salat oge itu meunang amplop. Ya anu jerona teh benten-benten sesuai ejeng gelar anu dimiliki ku dirina. Sesuai ejeng naon tanggapan masyarakat. Seorang tokoh, seorang ulama nunyolatan, dia bakal benten. Nah jadi dinilainya ku materi. Nah, tanya pada sadayana. Jadi anu mulia mungkin Allah mah tah ja'akumur rasulu bil haq. Anu numutkeun, anu tumut ka Allah jeung ka rasulna bil haqqi mir rabbikum. Fa aminu khairal lakum tasok ariman. Maraneh kabeh leuwih hade pikeun maraneh kabeh tibatan dunya anu dimiliki ku maraneh kabeh. Sing ingat wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardh. Lamun saya maraneh kufur kagungan Allah sakabeh aya di langit jeung anu di bumi. Wa kana Allahu aliman hakima. Jeung Allah mah maha uninga maha bijak. Sana. Uninga kana sagala perkara dilakukeun ku manusia, wijaksana dina sagala keputusanana. Putuskeun teh wijaksana teh saberat sabeulah. Maha bijaksana itulah Allah. Nah ieu iya, padasarna makna di antara surat An-Nisa 126-27 diikeun ka 120 mudah-mudahan janten namian keimanan ilmu ka urang sadayana. Sakitu anu teh sadipiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.